urang atuh seuleuh teh. Paham enggak? Assalamualaikum. Tujuh nonton. Orang mana? Wah, ayo. Iya kata sih. Gitu. Tadi dia mah Sunda kabeh atuh. Ngomong nah ade. Bahasa Melayu. Ya. Enggak ada gua. Sorangan lagi dia. Oh iya, kurang kalau bajuri. Mana? Kamu mau kawan dia. Kita bakal urang. Rencana urang ya. Abi habis main bola. Habis siapa Eling urang mana? Eling abi habis main bola. Belum kita ke sana. Ya, tak. Kita di babeting gua. Bisa. Yuk budak teh naon teh kalau teh apa-apa. Dia teh kieu abi teh kan terus main bola di ditu di kulon. Aing mah aya awe eta abi teh terus meuli es kan. Capek diukur di dinya. Saya cepagah cepuguh sarantang serenteng. Udah lama teh secara wifi itu lah galuh kieu. Emang ieu maksudna si ana naon? Ieu mah urang kan ieu. Baik. Emang gas. Gedean orang-orang bejala ka apa heuh. Be selesai masalahna. Pak. Aduh kalot. Bapak ana di teh. Atas bapak teh. Oh, tadi budak galut terus dipisakeunna. Di mana? Tuh di ditu. Di mana? Tuh di ditu tuh. Gara-gara naon di Janagara Lut? Tuh di ditu tuh, Pak. Tuh, oh itu tuh budak tuh. Tuh itu tuh budak tuh. Apa ya, Pak? Mana ku naon gara Lut? Itu Pak kan abiten terus main bola. Terus Calik di dinya. Ini mau pesok power aing aya. Ulah sok kita ieu. Naon Pada abin terus main bola di ditu di kulon. Terus Calik di dinya. Nanya ke si Tete, keur naon gitu kan. Keur cara peken nih, ujug-ujugnya si Ayu. Oh, Ya iya. kan kalau gak urang, Pak. oh. Heeh. Ayeuna kieu. Ya, dengikeun ye. Kolot ngomong. Budak ngora kahiji ulah sok buru-buru gampang cemburu nya ke budak ngora. Terus iya deh kade hati-hati ulah asal awewe coba mau beso ya urang paur kajadian naon entong sieun masalah jodoh mah kajenting iya bobogohan jeung iya tapi lamun ku Allah teh dijodohkeun mah tapi ka iraha mah jadi jodoh teh takdir ti Allah jodoh teh jadi istilahnya orang kajenting sakalah kumaha hayang lamun ku Allah teh dijodohkeun moal tapi ka kiamat teh ka maot teh moal kalaksanakeun. Jodoh bogana Allah lain boga urang. Jodoh pati bagja cilaka nu Allah kabeh. Pasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala tapi berjuang mah kudu. Ulah tapi ka ngarbut ka bogoh batur, pemajikan batur ulah. Jadi zaman ayeuna mah budak ngora parebut awewe geus teu zaman. Anu penting mah ye sakola keneh. Dia sekolah kenenya, sarang sekolah kene, nuntut ilmu nu bener pibahaneun engke kolot. Sakola ngaji sing bener, nuntut ilmu nu bener. Kabeh oge kudu make ilmu hirup dalam dunia lain rek sakoe. Hirup dalam dunia teh lila. Nya lamun ku Allah dibere 63 tahun ya 63 tahun umur urang. Jadi anu diajar teh ayeuna mah neangan duit, neangan ilmu heula. Ilmu hayang kudu make ilmu, hayang keur ibadah oge make ilmu. Man aroda dunya alaiha bil ilmi wa man aroda akhirat oge walaiha bil. Jadi rek neangan dunya make ilmu, rek neangan akhirat make ilmu. Ilmu heula ye, parinuhan ilmu ye. Ya. Ngaji sing benar. Sakola sing benar.
kudu jadi jelema soleh, jelema bararager. Kudu turut ka indung jeung ka bapa, ceuk indung kudu kumaha laksanakeun. Ceuk bapa kudu kumaha laksanakeun. Ulah moal karep sorangan. Ya, ulah moal karep sorangan. Istilahna urang kudu turut ka kolot, turut ka indung jeung ka bapa, turut perintah Allah, turut perintah Rasulullah, turutkeun. Tugasna sebagai manusia urang istilahna laksanakeun naon kuduna. Ulah teh ka parasea saya nama kieu. Jadi ulah tepi ka keterusan kade ulah tepi ka kabawa tepi ka gede. Emang teh lalu ti keneh paling umur berat tahun ini gede kieu geus nyaho boga kabogoh nih. Teu da ngaranna ge jelema meureunannya ari kabogoh mah loba. Cek Cina teh mah. Walau sifat orang sih tuh film satu letik sok saja nala ya. Ari Cina mah sok tarapuguh ngomong apa? Mana yang jauh artinya? Kan seri. Untuk dibejakeun. Walau sifat orang sifat silem satu letik saja alewean. Nah eta jadi urang mah can waktuna, ya can waktuna urang engke geus geus urang boga pagawean. Geus naon ngaranna teh? Geus urang bisa menghasilkan uang yang besar kakarek gitu. Jadi istilahna ieu saksian di mana ya? Tah. Kade budak ieu tah budak 3 tah bisi. Nu ieu tah nu 2 tah bisi garelut. Bisa kumane? Nurutan orang Cina di bidang ekonomi, otak ekonomi na jang pinter. Ngan ngomong bahasa Indonesia na kurang ngomong bahasa Indonesia na tuh. Ya, jadi istilahnya orang mah kudu silih bebaskeun nya. Ulah bisa jadi gantarkan salaman. Salaman. Tak kadenya ulah teu parasea adenya. Sakitu teh lamun aya nanaon parasea. Iya. Bawa ada ulah dipakai keur naon eta? Biasa, Bang. Bujang ya nama hebat ya. Prabu Siliwangi make ieu deh, make beno coba. Weh, turunan Prabu Siliwangi mah tara marbutkeun awewe. Gitu nya. Yuk abah rek balik. Yuk assalamualaikum. Urang yang like, comment, share.